Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa subscriber YouTube Mang Cecep Gorobacep anu satia satuhu manco di mana wae ayana. Dina dangat ayana urang neraskeun hanca dongeng ngajodo kudi bobodo bagian kedua. Ieu yasana Bapak Ka Sukarna. Satu acan di pedar ya dongengna sakumaha biasa ngahaturkeun rewu nuhun laksa ketika bingahan ka anu tos satia satuhu manco ngomen oge ngalaik kana ieu dongeng-dongeng anu dipidangkeun dina channel Mang Cecep Gorobacep. Mudah-mudahan eta kasayan dibales ku Gusti Anu Maha Suci. Amin. Ya Allah ya Robbal alamin. Sumangga supados teu nyangkolong teuing kana waktos. Wilujeng ngadangukeun. Kamana deui Kang? Ceuk Mulyana bari mencerong kana babawaanana. Deuk salin heula mul, apana Akang teh tas ti Minatu nyewa pakean sasetel jeung tas ti tukang soli sakalian nyewa sapatuna. Nya ieu buktina. Mulyana seuri leutik dina ati kakara kahartieun ku manehna yen karta teh tas nginjem pakean ti Minatu jeung ti tukang sol nyewa sapatu. Tukung silila nungguan karta geus datang di puguh wae matak pangling da ayeuna mah manehna teh make kameja erow ngajeprit tapak lilicinan. Calanana wol luar negeri meuni nyiripit dina saku kameja nolol saputangan ana hiliwir angin selangseng tina buukna kaambo minyak seungit. Atuh ayeuna mah Mulyana anu biasana leuwih beres make teh jadi kasilap da manehna mah ukur di calana 1001 jeung kamejana celek nu disinglidkeun leungeunna. Sanggeus pahareup-hareup ceuk kareta. Ayo mul, bismillah wae ayeuna mah. Karta ngalengkah dituturkeun ku Mulyana ngajugjug ka Citamiang ari nu di sorang jalan nu pohara simpena nu ilaharna tara ditincak ku manusa dina wanci kitu. Di satengahing jalan karta papatah itu ieu kumaha kuduna engke di panyemahan aya nu matak teu ngeunah kana hate Mulyana papatah karta teh. Tapi Mulyana teu ngabantah da mani pok deui karta teh. Turungan wae cenah ieu mah da Akang teh kudu nyarandu ka saha atuh kitu pokna. Mulyana mimiti tagiwur ku polah karta jadi ngaradak reakasieun da atuh najan di bener-bener oge lalampahanana harita. Sanggeus ngadenge kekacapan karta mah keukeuh Mulyana teh teu bisa ngabenerkeun. Sanggeus rada lila lalampahanana jolo wae ka Citamiang kabaat muruh hiji imah gede nu nyang hareupan jalan jajahan. Barang geus nepi ka golodog karta pupuntenan ti jero imah aya nu norojol barang datang katepas nu norojol teh mani galeh geh pisan ngaku jeung someah pisan budina oge. Eleuh Kang Aden geuning manggalinggi puguh diantos ti tadi sugan teh moal cios sumping. Nu mawi telat hapunten wae kawit mah bade ngangge motor nanging diangokupun bapak ngeri bade kana mobil moal lebat rupina atuh antukna kapaksa ngadayung wae etang-etang jalan-jalan nanging teu naon jalan-jalan oge da ieu dianteur ku bujang pun Mulyana wastana teh. Nyaritana kitu teh karta bari nunjuk ka Mulyana ari Mulyana meuni mentegeg dibasakeun bujang teh. Tapi kapaksa mereketkeun maneh da apan tadi ge di satengahing jalan geus dipapatahan jeung diomat-omatan sangkan daek nulungan. Sanggeus dimanggakeun duanana ararasup dariuk pahareup-hareup ditepas ari Mulyana digigireun karta teu lila neng salamah ngagentraan adina. Irah enggal euteunana haturan Kang Aden. Torojol wae nu digenteraan teh bari nanggeui baki diisi cai teh 4 gelas
pus deui ka jero. Ari datang deui mawa keler 2 dieusi kue-kue. Sanggeus kelerna ditunda dina meja, manehna balik deui ka jero, tapi teu kungsi lila geus torojol deui. Gek wae diuk gigireun lanceukna, tarap tipisan kawas nu geus diatur ti tadina. Barang ret oge mulyana ka Sumirah jolpok wae nyarita dina hate, yen nya Sumirah teh pohara pi kaheroyeunana. Nya geulis lain kaulinan, jadi pantes deuk diserbutkeun bentangna di lembur Citamiang oge. Nya adina teh sampulur, nya hade wanda, nya hade rupa. Najan can pok nyarita geus bisa diteguh yen manehna teh akuan jeung hade budi. Mulyana teu bosen-bosen maling-maling ngareret kanu gigireun bebene putra juragan wadana palsu. Sidik bulu halisna carentik, panon celeuyeuk irung bangir, bari diuk harita teh Ning Sumirah ngareret ka Mulyana, nyeh wae imut ngagelenyo. Atuh Mulyana munggah ngaleket teh hatena diajak imut kuno sakitu gamulengna teh. Da barang nyeh imut karasana ku Mulyana mah asa jelagur wae sora Maryam numbag kana benteng imana. Dadak sakala sapada harita keneh oge asa deuk rempag. Mulyana ngelukuk kituna pribumi teh beki percayaeun wae yen Mulyana teh nya bujangna sanggeus rada lilapah neungnang kartangan mimitian nyarita. Mah, pokna meh teu nyoara. Engkang teh sanyana mah hayang buru-buru ngalaksanakeun panyileukan urang duaan. Tapi hanjakal nepi ka danget ieu teh, engkang can wantun wae unjukan ka mama sareng ka ibu. Komo deui ka sepuh-sepuh mamah mah. Ari ibu rama engkang teuing kupengkuhkeun adat kebiasaanana. Kapalai aranjeuna, engkang kedah gaduh bojo kapalai aranjeuna mah. Kedah kapilihan aranjeuna wae. Karta ngarandag nyaritana mamah gancang pisan ngajawab caritaan Karta. Kang Aden, menggah emutan abi mah ulah kajurung teuing ku nafsu. Sagala oge kedah dibeweung diutahkeun deui. Apan sur sepuh mah kahareup kudu sajejet, ka tukang kudu salengkah. Ari kayan abi karuhan sakieu buktina. Puguh cacah kuricakan, ditilik rupi taya pupurieunana, dipandang raja kaya taya serokaneunana. Janten dina laksana oge maksad urang moal aya katengtreman sajeroning laki rabi teh. Saupamina sareng sepuh bakal pakucrut manggawae manahan ku Kang Aden, bade kumaha pilakuan urang saupami ibu rama Kang Aden henteu sapu dipaksakeun tangtos awon sareng sepuh. Upami Kang Aden tumut kana kahoyongna sepuh, atuh abdi bakal nandangan katunggaraan. Emutan abdi mah tibatan bakal sarusut engkena mah langkung sae paturai ayeuna bae. Mung pepeujeuh ulah lepat sangka sanes paturai jalaran abdi teu suka, mung abdina wae rumaos sanes babad mikahoyong ka engkang teh. Lah, tong hariwang mamah, engkang suka keneh ditundung kuno jadi sepuh. Saupami aranjeuna teu sarapuk, engkang teh henteu werat ari kedah paturai mah sareng mamah. Upami kedah milih teh mah, engkang teh wantun keneh ngantunkeun kawadanaan, tibatan engkang kedah ngantunkeun tundangan. Pikeun engkang henteu perlu ku motor sareng ku mobil, kitu deui moal karooh ku pangkat sanaos bakal ngeusian gedong nu sigrong. Hiji-hijina anu dipikabutuh ku engkang keur pibaturan hirup ti dunya tug nepi ka akhirat, nya eta mamah ceuk Karta bariti kakarekat. Ari Mulyana ngadenge omongan batuna kitu teh manis sirikna teh jebi sarta ceuk direntes hatena. Kuno torogan ari Kang Karta ngabohong teh teu euleum-euleum. Sakitu sare dina samaksa heulai anggal ku kadut teh make luas akon-akon jadi aom. Keur ngageremet kitu kadenge Karta nanya ka manehna, "Mul, pokna." Atuh Mulyana mani ngarenjag bari ngajawab arap-ap eureup-eup. Aya naon Kang Aden? Tadina mah rek nyebut Kang Karta ari heug kaburu inget yen Karta keur akon-akon jadi seueur juragan wadana hadena wae teu kebat. Jeung untungna teh pribumi teu pati ngabandungan. Dagoan di luar mall, ceuk Karta deui, tuh diuk dina bangku. Mulyana ngarasula dina hate. Asana mah genah keneh di dieu batan di luar mah paingan ceuk Kang Karta. Geuning nya adina teh geulis lain kaulinan handeueul bet kudu indit ari deuk ngabantah kumaha da puguh kadunungan.
Tapi teu burung mulyana teh cengkat terus turun keburuan dek diuk dina bangku nu dituduhkeun ku Karta teh. Manehna ngaleos teu tepas tapi hatena kekeh ngait kanu ditilar sajeroning kitu. Mulyana sabil dina ati, nah bet kudu kataji ku Sumirah ari manehna memang kakara sakali harita bisa pasising hareup kitu jeung awewe teh. Malah loba deui kawabuhanana oge tapi nepi ka kabong roi kitu mah memang kakara ku Sumirah. Da cenah cek dina hatena meureun katarik teh ku imutna. Pedah ari imut katinggal pipina kempot tapi terus dilelekan deui. Ah, ku sagalana wae kata jina teh ku sakujur tangtunganana. Cilaka kaya kieu mah aing teh cek geurentes hatena. Mulyana diuk dina bangku bari ulang ngalamun kanu mangkuk ditepas. Tapi sabot ngalamun kitu teh manehna kagebah kuno datang nyamperkeun ka dinya malah make ditungtungan ku ratug hatena naon ruas lain memeueusan. Harita teh Sumirah nyamperkeun ka Mulyana atuh puguh wae nu keur ngalamun teh jadi tagiwur sawatara jongjongan mah ngahulang bari teu lemek teu nyarek. Bingung jeung kaweur teu nyaho kumaha nyapi petaeun kawasna mah leuwih hade nyang hareupan maung tibatan kudu pahareup-hareup jeung nu nangtung bari imut deukeut manehna. Ngan alusna teh dumadakan wae Sumirah nu ngamimitian nyarita. Abdi terang yen Kang Aden bade sasauran paduduaan sareng pun lanceuk. Eta margina nu mawi anjeunna miwarang ka engkang ngalih ka dieu. Mulyana mani ngarenjag dibasakeun engkang ku Sumirah teh da mani renghap lanjug kakaraku sakitu oge. Sumirah kebat nyaritana. Ku kituna atuh moal tiasa rusiah upami abdi nungkulan mah. Teras wae abdi unjukan aya maksad bade ngarencangan engkang di dieu. Kumaha kinten-kintena engkang teu kaabotan direncangan ku abdi. Sajungjongan dilana mah Mulyana ngahulang awahing ku bingung kumahanya pi kecapeun. Tapi manehna neger-neger maneh satekah pola sarta tembalna. Naon abotna pikeun abdi mah mung sawangsulna. Nah neng teu isin ngarencangan abdi. Apan neng ge uninga abdi teh apaan bujangna Aden. Sareng hapunten wae neng teh ulah ungkang engkang ka abdi. Cekap nyebat Mulyana wae supaya teu naring nang ka kupingna. Tapi Sumirah teu malire kana omonganana Mulyana anggur ge wae diuk gigireunana bari omongna. Engkang ka kuping ku abdi oge sasauran Kang Aden tadi yen engkang rencang anjeunna. Tapi abdi bet benten titinggalan da geuning engkang teh ku sabrehan oge. Boh tindak tanduk boh budi basana bet sanes kitu kuduna anu harakatna ukur gandek mah. Mulyana teh ti barang Sumirah gek diuk gigireunana oge geus ngageter angot barang ngadenge omonganana mah manehna teh beuki rampang rempeng wae. Tapi papadaning kitu oge manehna teh burung tarekah ngumpulkeun pangacian. Saya atuh pamit teu payus janten gandek anjeunana. Nanging jadi naon atuh pipanteseunana cuk Mulyana sanggeus teger deui. Emutan abdi mah engkang teh salah sawios putrana padamel juragan wadana. Jadi tangtos wae moal lepat-lepat teuing upami pernah dunungan ka Kang Aden teh. Mung sanaos kitu oge harakat engkang teh teu tiasa disamikeun sareng gandek. Sumirah mencerong ka Mulyana bari imut ngagelenyu. Nanging da saleresna atuh abdi teh yaktos gandek anjeunna tukang deui titah dipupurah sageui teu kauninga. Apan ayeuna oge kaluar ti tepas teh tumut kana pangjurung anjeunana. Mangga atuh bade kitu oge ceuk Sumirah nempas. Abdi percanten weh yen engkang teh gandek anjeunna. Mung wae sakaterang mah nu jadi gandek teh sok terang pisan kana rupi-rupi kalakuanana dunungan. Ku kituna punten wae abdi bade tumaros saha saleresna jenenganana Kang Aden teh. Mulyana mani ngarenjag ngadenge Sumirah nanya kitu teh asa berat pisan karasana. Da atuh ari deuk balaka nerangkeun ngaranna. Inggis Kang Karta teh ngakukeun ngaran kitu ari teu diwalon beuki nya wae neng Sumirah cangcayaeunana yen manehna teh gandekna Ki Karta awahing ku bingung antukna mah Mulyana tungkul bari teu lemek. Mireungeuh Mulyana balem wae Sumirah nanya deui malah ngadesak ayeuna mah. Saha jenenganana Kang Aden teh engkang? Nah engkang bete ngawalar. Karata tembal Mulyana haros-hos. Karata
aya deui terasna ceuk Sumirah keukeuh bangun cangcaya. Da biasana oge santana-santana nagara mah sok paranjang jenenganana teh ngadenge kekecapan nagara-nagara kitu mulyana asa kailhaman pok wae manehna nyarita Kartanagara cenah tapi meh-mehan henteu kadenge. Baru Kartanagara Sumirah ngajenghok nah geuning beteu sami sareng pangangkena Kang Aden ku anjeun. Sumirah kerung bari seri koneng hatena bungangang asa meunang kituna teh bari ngareret ku juru panon kamulyana. Mulyana mani asa kapeupuh puhut ceuli ngadenge omongan Sumirah kitu teh beungeutna ngadadak pias ari awakna ngaleper. Bo edas cilaka yeuh aing pokna dina hate tapi manehna maksakeun maneh nanya. Dupingalan di anjeunna di dieu saha atuh? Ari ku kupingan mah Satya Pendawa jenenganana teh walon Sumirah barakata ku wae mulyana seri maksakeun maneh serina oge da hatena mah muringis micen salasah ti dituna mah nyaeta pikeun nyalengorkeun obrolanana jeung hayang mindahkeun perhatian Sumirah. Akal kituna teh memang aya hasilna da gancang pisan Sumirah teh nanya deui. Nah engkang anggur gumujeng rupina engkang mah teu nganggap pisan ka abdi teh. Ampun paralun teuing Neng ceuk mulyana teu pisan-pisan abi kumawantun ngaheureuikeun abi mah serius teh nguping jenengan Satya Pendawa leres eta jenenganana teh nanging nu disanggemkeun ku abdi oge leres. Nanging nu mana atuh nu leres pisan jenenganana teh ceuk Sumirah beki kerung. Raden Kartanagara Satya Pendawa tah kitu leresna pisan mah sartanya kitu margina nu mawi abdi ceuk keneh ngagak-gak teh pedah jenengan nu disaurkeun ku Neng leres nu disanggemkeun ku abdi ge leres deui. Oh panginten atuh ceuk Sumirah bari imut. Ret wae kamulyana kabeneran deui harita oge mulyana teh keur ngareret atuh ceb wae panon dua nonoman teh diadu wae duanana ngageleter. Kama jeung Ratih geus mimitin meruhkeun pangawasa mulyana jeung Sumirah. Geus kitu mah boro-boro tarungkul deui bari dagdigdug jajantungna ngadarulag. Sumirah sajeroning tungkul ari ramona mah teu eureun-eureun ngucel sapu tangan dina lahunanana awakna ting sariak sarta beungeutna beureum. Ari mulyana tanggah ka langit ngimutan bentang anu baranang leungeunna nyampai kana bangku panonang areret kanu keur nyonyoot carecet. Angin ngadalingding ngulinkeun tatangkalan jeung tutuwuhan kekembangan nu rajeg dina pot meniting garupay. Sawatara jongjongan mah jempling taya nu nyarita tapi tekung sirila ceuk mulyana. Neng, abdi mah nyaritana teu kebat. Sumirah buru-buru ngalieuk sarta pokna. Cobi paksakeun tong ubda abdi sagala ti bangkit ayeuna mah. Mulyana ngabetem ari Sumirah pok deui nyarita. Naon lepatna atuh pami engkang kitu? Mulyana rumenghap. Neng, pokna mani harosos. Abdi engkang mah manehna ngamimitian ngabasakeun engkang kitu ge harese nakera. Kumaha engkang? Sumirah mani bungangang diukna ngised ngadeukeutan mulyana malah mani meh adak. Geus kitu nyaritana dituluykeun pokna. Engkang teh bet kawas aya picarioseun. Mulyana samar polah dumeh ampir padak tu urejeng anu sakitu gamulangna da mani renghap ranjug harita teh. Atuh da keur mah ti baranggok tepung oge geus pohara ngait dina ati ari heg nu dipicangcam bet sakitu mereanana. Mulyana ngarenghap deui ngareret kanu diuk di gigireunana sarta pok nyarita deui sorana haros-hos. Engkang teh memang bujangna Kang Aden. Engkang teh memang nu ngawula. Tapi sanaos ukur ngagandek sarta ukur kumawula ieu hamo lepat deui ceuk anggapan balarea mah nu bubujang teh martabatna handap. Mung ceuk rarasaan Kang mah kumawula gagandek kieu teh estu pohara sucina suci luhur margi saluyu sareng panyileukan Kang pribadi. Sumirah mencerong semu bengong ngadenge kekecapan mulyana kitu teh bakuna pedah teu kahartieun naon pimaksudeunana sarta pokna ka mulyana. Heran abdi mah engkang. Heran kumaha ceuk mulyana. Muhun
Negara anu sanes mah ti susu ti dungdung nyer kipayah teh asa arang langka anu daraek ngagandek bubujang. Ari engkang bet sabalikna malah saur engkang cikane kumawula teh bet jadi panyilekan pisan. Nah leres panyilekan engkang teh mung dugi kadinya. Sumirah netep kamulyana tarangna kerung. Leresnya kitu pisan panyilekan engkang mah. Tembal mulyana bari ngalalep pedah ditutup ku Sumirah. Sumirah ngarahuh bari ngabalieur. Nah kitu geuning pokna bangun hanjelo. Aya margina Neng. Sumirah ngaliuk deui. Naon margina teh? Nu tadina teu waleh ngalalep pedah dirapetan ku anu sakitu dontona teh. Beki dieu mah beki wanter wae nyaritana beki tataga deui. Teu apa eupeuk cara ti heula tapi hatena mah keukeuh ting sarblak jeung anehna teh deui mulyana bet asa kaancikan ku rasa nikmat anu taya papandekeunana. Malah sakapeung mah manehna bet asa cangcaya da ceuk geurentes hatena mah. Nanya kitu aing teh keur padeukeut padeuleut teuteup jeung nu sakieu geulisna. Moal kitu aing teh keur ngimpi mah. Naon teh Kang? Naon nu jadi marga lantaranana teh? Sumirah ngadesak. Mulyana tanggah ka langit kawas nu rek ngitung reana bulan pan bentang panonna mureleng. Ingetanana ngalayang ka mangsa nu geus pohara heubeulna. Pok wae manehna nyarita. Dina hiji mangsa nalika pun bapa jumeneng keneh. Harita teh maleman tahun baru. Nyaeta dina ping 31 Desember wengina. Engkang ngiring nongton pesta rongkah di alun-alun da diajak ku jenatna pun bapa. Emut keneh antayan pepetasan meni ngaratus rantuy payeuneun bioskop barang dar disengetan meni darderdor sareng ting borobot henteu puguh dedengean jelema pasuliwer ari burudul ti restoran sabaraha urang soldadu walana nu keur marabok ngarocomang walah-wah weueuh atau jelema-jelema nu tadina pagelek teh paburisat lantaran nu marabok terus bubak-babuk kaditu kadieu. Saha wae nu deukeut di heuneu awewe mah meniting jararit harita teh kawasna wae maranehanana teh teu kaburu lalumpat basa nu marabok bubak-babuk teh tayohna wae kasima atawa bisa jadi kagebug. Ari engkang bet pasaranog pisan jeung nu marabok teh teu antap warah deui ngan habak-habak wae engkang digarebugan. Lang wae teu emut dina naon eling-eling bet geus aya dina sado bari disangkeh ku kusir. Engkang rurat reret bari ngarampaan sirah karasa satulang sandi nyereri awak asa umur ret ka kusir. Engkang beuki heran tapi pok wae nanyakeun bapa ari ceuk mang kusir. Engkang teh diterenggeulan ku nu marabok nepi ka ngajah-jarah. Ari bapa kapoekan cenah dengan jeleng wae kanu keur ngaraponan engkang terus ngamuk nguwak ngawik. Soldadu anu marabok teh dicah cara taya nu ngari atuh da mani dibabuk lalaikeun ceuk Mang Kusir mah. Maklum ngalawan nu marabok mah kawasna teu bangga cara ngayonan nu eling. Atuh mani brak bro soldadu Walanda teh botol bir bru bre pareupeus. Cenah mah pun bapa teh ngamukna meni kawas maung bayangan. Tapi teu kuhan teu rob wae soldadu nu liana marantuan bapa dirarejeng nu tungtungna mah nepi ka jadi babandang pisan. Terasna digusur dibawa kana mobil ku opsirna. Sakitu cerita Mang Kusir bari nganterkeun ka panganjrekan. Enjingna waktu engkang keur ngayuman pagar sareng pun biang di pakarangan torojol teh bapa sumping becir wae engkang muru ma nuturkeun kacipta keneh harita teh bapa imut bari netep kana beungeut engkang ngusapan deui kana sirahna. Meni bangun deudeuh nakar ngan barang bapa ditaros kajadian wengina ku emak reuf wae raraina geuneuk sarta bari mereup ti peperekat anjeunna nyentak. Tong nalengteng kajadian penting tadi cukup ayeuna mah mimitian wae urang kudu ngabdi kanu leutik kudu ngawula kanu teu boga ajak nu karaya tungtun nu jaregud gurukan anu laluhung sered anu gelede yen urang kudu sabilulungan kudu ngahiji sabungketan sing tepi kanyaan jadi bungketan sapu pikeun nyapukeun anu marabok sina marulang ka tanah asalna. Gitu saur jenat pun bapa harita teh
tah ti harita tug dugi kageletukna pisan pupus, malah dalah dugi ka iraha oge engkang hamo hilap kana kasauranana, engkang janji dina ati yen sagala nu diucapkeun ku bapa teh dek dijalankeun, engkang dek usaha satekah pola pikeun nedunan kapalaina. Jep heula mulyana nyaritana ret kanu keur husu ngabandungan sarta pokna deui. Tah eta margina nu mawi engkang resep ku mawula teh. Kitu sarsilahna nu matak sanggem engkang tadi, bubujangan teh memang jadi panyilekan, bubujang teh memang jadi panyilekan. Sumirah bengong nu aya ngadenge ceritaan mulyana teh kahartieun ayeuna mah kumanehna naon sababna nu matak mulyana nganggap hade jadi jalma nu kumawula, horeng kumawula kanu rea pikeun nu laletik nu salawasna kaluli-luli. Tekinten katajina abdi mah ku eta lalakon teh, ceuk Sumirah bari ngarenghap kahartos deui yen engkang teh hoyong ngabdi kanu leutik, hoyong ngangkat harkat darajat bangsa urang, sangkan teu diidak leya ku deungeun-deungeun. Luhur teuing upami dugi ka dinya mah mulyana nempas. Engkang mah mung hoyong nyobaan usaha pikeun miasih kanu laletik, mi bapa kanu baroga, nurut kanu laluhung, bari teu weleh nyileuk wae sangkan bangsa urang ngahiji sabilulungan teh somahna teu menakna, teu si miskinna, teu si jagudna, boh bodo boh pinter, angkanan teh ku hoyong mendakan jalmi-jalmi nu aringat jeung nyaraah kalemah caina, ku hoyong tepang sareng nu areling yen urang teh keur dihina basa sarta dikakaya ku bangsa deungeun. Anu geuning saur neng dia nu hoyong ngaronjatkeun harkat darajat bangsa, tah upami teh mah diparengkeun tepang sareng jalmi-jalmi kitu, engkang sayagi pikeun ngalaksanakeunana sadia jadi parepehna ngan moal wae nyanggeman baris lali rabi tegang pati teh da engkang can gaduh rabi. Nyeritana teh mulyana ditungtungan ku imut bari ngareret ka Sumirah. Sumirah malas imut kek wae kana pigelang mulyana nyekel ti papareket pok wae nyarita meh-mehan teuk nyoara. Paling-paling oge engkang mah deuk lali ka abdi hamu malire pangintennya. Eueuh, saha pilalakieunana nu bakal mopohkeun ka Neng? Demi engkang mah ayeuna oge sayaktosna mah bet asa aringgis batan maut hinis, asa nya asa ngimpi teu pupuguh, dapat asa manggih bagja nu teu kinten ageungna. Cenah ceuk nu nyaranggem batur mah cacak neme ninggal ge ka Neng menitos ngarasa untung. Nah ari engkang bet dikersakeun tiasa padeukeut padeuleu tetep kieu, nah bet diparengkeun tiasa ngobrol sagala, yaktos bet asa ngimpi ieu mah, kapayun mah biheung kasorang deui biheung moal kikieuan teh. Engkang ceuk Sumirah bari ngarenghap tapi teu kabatda kaburu jolman ten karta dibarengan ku salamah, malah ramona nu geus rada lila nyerek pigelang mulyana oge buru-buru dilesotkeun. Boh Sumirah boh mulyana handeuleun pisan ku daratangna nu duaan teh tapi teu bisa kumaha. Ayo amul urang baralik geus penting ieu teh ceuk karta ka mulyana. Mulyana cangkat neuteup ka Sumirah ari Sumirah diteuteup teh anggur ngeluk. Mangga atuh Neng bade wangsul. Sumirah cangkat bari unggeuk. Mangga walona lalaunan. Leos wae arindit Sumirah jeung salamah jarajab nepi ka lawang pager. Sanggeus anggang satungtung lempang teh mulyana kutuk gendeng nganahan-naha ka karta make jeung akon-akon ngakuput rajuragan wadana, make jeung pajah boga gedong boga mobil jeung boga motor sagala. Kumaha cenah lamun katohyan gagalendang soteh cenah pedah wae manehna oge moal poho ka Sumirah, jadi lamun jaga kanyahoan tangtu manehna oge bakal disakompet daunkeun. Tapi karta teu euleum-euleum anggur ngabelenyeh bangun nikmat nakar digelandang ku mulyana teh malah pokna bari nepakan dada. Sireunkeun wae urusan kitu maka akang metak cekeng ge moal pasti kasang serem ku adina buktina. Sumuhun eta ge Kang mung keukeuh wae abdi mah sieun kaboker. Keun wae kaboker mah karta nempas asal geus hasil wae
ulah sote kaboker memehna naon, geura pikir kawin kanu gelis anak nu jagod, untung pan Cekarta barinya kakak. Waktosna kabujeng see pamirsa, sakitu anu tiasa kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.